Pramuka salamina sholawat sareng salam ngalir liren dugi ka akhir zaman. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa tadakkura wa tadhkira wa naf'a wal intifa'a wal ibadata wal istifadah wal hassa ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa du'a ilal huda wa dilalata alal khair ibtigo amardatihi wa qurbihi wa sawabihi wa husnil khatimah ma'alutbi wal afiyah wa salatul akibah wa ila hadratin nabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Urang ngawitan ngaos kitab Riyadil Badi'ah karangan Imam Nawawi bin Umar bin Arabi Al-Jawi Al-Bandari. Berbil berkah, ala berkah mudah-mudahan lungsur berkah Allah Subhanahu wa taala ka ulang sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab Riyadul Badi'ah kalayan nyebat dengan Allah sifatna Allah Ar-Rahmani anu maparinan nikmat ageung di dunia jeung akhirat. Ar-Rahimi sifatna Allah teh anu maparinan nikmat di akhirat hungkul. Ngalogatan bismillah aya anu maknana ditabarruk nyaeta ngalap berkah. Upami ngalap berkah nyebat kana asmana Allah. Upami maknana isti'anah nyuhunkeun pitulung kana dat anu dijenengan Allah. Alhamdulillah ari sadaya puji anu opat eta lillahi milik Allah Rabbil alamina anu ngurus sakabeh alam. Wassalatu sareng ari rahmat takdim. Wassalatu sareng ari rahmat takdim. Wassalamu sareng salamna Allah eta ala sayyidina ka Gusti urang sadayana Muhammadin tegasna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidil mursalina anu janten sayyidna atanapi gustina anu diutus kabeh. Kita serahkan oleh kalau DKI halaman gimana langsung ngawitan di sini peminum kita ada sisi apa negurna punya nama iya nanti di kalau pemilu kita kuning kita sisina anu cetakan DKI mah luhurna teh anu handap nama
eta kitab As-Simarul Yani'ah sarahna Yani'ah aya. Alhamdulillah wihandi alhamdulillah ari sadaya puji anu opat eta lillahi milik Allah Rabbil alamina anu ngurus sadaya alam wassalatu sareng ari rahmat takdim wassalamu sareng salam Allah eta ala sayyidina ka Gusti urang sadayana Muhammadin tegesna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidil mursalina anu jadi gustina pirang-pirang anu diutus kabeh wa ala alihi sareng kakulawargina Kangjeng Nabi wa sahbihi sareng ka sahabatna Kangjeng Nabi ajma'ina tegesna sadayana wa tabi'ina jeung eta tetep pikeun anu nuturkeun kabeh lahum kakulawargi ka sahabat kasadayana bi ihsanin kalawan ihsan kalawan nuturkeunana teh alus ila yaumiddin nepi ka poe kiamat ila yaumiddini nepi ka poe kiamat amma ba'du anapun sabada maca bismillah alhamdulillah sholawat sareng salam ka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam pahada mangka ari ieu risalah teh catatan kecil ieu ku tawaduna musallid eta mukhtasarun ringkasan bi usulid dini dina martelakeun usuluddin kata nabi tauhid bi usulid dini dina martelakeun usuluddin wa jumlatin jeung sajumlahan min furu'ihi tina pirang-pirang cabangna itu usuluddin ala madhabil imami netepan kana madhab asy-Syafi'i madhab Imam Syafi'i radhiyallahu anhu radhiya mugi ngaridwan saha Allahu Gusti Allah anhu ti Imam Asy-Syafi'i samaituhu ngaranan kuring kana ieu risalah saur musannif teh Ar-Riyadul Badi'ata kana kitab Riyadul Badi'ah fi usulid dini dina martelakeun usuluddin harta nabi tauhid wa ba'di furu'is syariati jeung martelakeun sapalihna pirang-pirang cabangna syariat rojian bari ngarepkeun minallahi ti Gusti Allah ayyan fa'a kana yen mugi maparinan manfaat Allah bihi kalawan ieu risalah tolabatal ilmi pikeun saha manfaatna teh
ka jalmi-jalmi anu milarian ilmu. La siaman terutama anu paling diprioritaskeun al mubtadiina anu ngawitan wa ayyu wajiha sareng yen mugi nawajuhkeun Allah ilaihi kana ieu risalah robbatar rogibina kana resepna anu raresep kabeh. Robbatar rogibina kana resepna anu raresep kabeh. Musonib ieu kitab ngawitan naklib atana pingarang kana ieu kitab teh bil barakah oge isti'anah nyuhunkeun pitulung ka adat Allah anu maha murah anu maha asih sangkan dina naklib ieu kitab teh manfaat pikeun saha manfaat pikeun anu ngarang kana kitabna manfaat pikeun anu ngaosna manfaat pikeun anu ngupingkeunana intina mah manfaat pikeun balarea la siaman terutama anu ngawitan kabeh. Harapan musonib naon wa ayyu wajiha ilaihi robbatar rogibin mudah-mudahan ku Allah teh jalmi anu ngaos kana ieu kitab sing dibere resep kana ilmu. Urang ulah dudika kaasupkeun kana kategori jalma anu 5 golongan. Mana anu 5 golongan teh? Hiji la ya'lamu teu nyaho, 2 la yuridu ayya'lama teu hayang nyaho, nu katilu yudda'i annahu ya'lamu ngaku-ngaku nyaho atawa sok tahu. Itu anu kaopat la yuridu li ghairihi ayya'lama mun batur nyaho. Anu kaopat yunkiru lima ya'lamu inkar ka jelema anu nyaho. Kumaha maksudna kiatu la ya'lamu teh teu ngaji, teu hayang ngaji gitu. Ngaku-ngaku bisa ngaji, mun batur ngaji. Nu kalimana ingkar ka jelema anu bisa ngaji gitu maksudna teh. Urang ulah kaasupkeun kana kategori nu 5 eta. Tah eta teh karakteristik daripada saha? Abu Jahal. Itu Abu Jahal teh abu teh bapak, jahal teh bodoh. Bapakna bodoh teh gitu. Teu nyaho, teu hayang nyaho, ngaku-ngaku nyaho, ulah batur nyaho, jeung sok ingkar kanunya nyaho. Tah eta teh saha? Abu Jahal. Bisa jadi kurang tah eta. Metak kurang gitu ku Allah dipaparinan berkah rahmat daek ngaji hayang diajar teh eta supaya salamet teu kaasupkeun kana kategori anu 5 ieu. Sabab nu 5 ieu bakal cilaka bah. Itu nu kahiji teh nyaho, nu kadua embung nyaho, nu katilu sok nyaho, nu kaopat ulah batur nyaho, anu kalima inkar ka jalma-jalma anu nyaho. Alhamdulillah ari sadaya puji anu opat. Ari puji nu opat teh mana? Hiji qadim alal qadim. Urang sok sering ngupingnya puji anu opat. Puji anu opat teh hiji qadim alal qadim. Puji nu opat teh kepilih ditaros om ku si Sultan. Putra teh saha Sultan? Putra Ibni. Oh, eta saya ku putra. Ibni ke milih ditaros. Puji nu opat teh hiji gitu. Qadim alal qadim. Sultan putra Om Roni nuhun. Nu kadua qadim alal hadis. Hiji qadim alal qadim. Nu kadua qadim alal hadis. Nu katilu hadis alal qadim. Nu
katilu hadis alal qadim. Nu kaopatna hadis alal hadis. Hadis alal hadis. Nu kahiji naon? Qadim alal qadim. Naon hartosna? Puji Allah ka Allah. Hartosna puji Allah ka Allah. Anu kadua puji Allah ka makhluk. Qadim alal hadis. Hartosna puji Allah ka makhluk. Nu katilu hadis alal qadim puji makhluk ka Allah. Nu kaopat puji makhluk ka makhluk. Puji makhluk ka makhluk. Eta nu dimaksud puji anu opat. Hiji naon? Qadim alal qadim. Hartosna puji Allah ka Allah. Nu kadua Qadim alal hadis. hartosna Puji Allah ka makhluk. nu katilu Hadis alal qadim. hartosna Puji makhluk ka Allah. nu kaopat Hadis alal hadis. hartosna Puji makhluk ka makhluk. puji Allah ka Allah. Allah osok muji kana datna nyalira dina Al-Qur'an, la ilaha illa ana fa'budni. Teu aya di pangeran iwal ti kami cek Allah. Fa'budni mangka ibadah teh ka kami. Mangka ibadah teh tujuanana karena kami cek Allah. Ulah kasalian ti Gusti Allah ta eta qadim alal qadim teh la ilaha illa ana fa'budni. Teu aya di pangeran, teu aya pangeran salian ti kami sareng Allah. Fa'budni mangka ibadah anjeun ka kami begitu. Nu kadua qadim alal hiji qadim alal qadim. Anu kadua Qadim alal hadis. qadim alal hadis puji Allah ka Makhluk. makhluk. Saha anu dipuji ku Allah? Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Surah Allah wa innaka la'ala khuluqin adim. Sanyana anjeun la'ala khuluqin adim anu ngabogaan akhlak anu agung, akhlak anu mulia. Kunaon Kanjeng Rasul mulia? Sabab dimuliakeun ku Gusti Allah. Kunaon Kanjeng Rasul agung? Sabab diagungkeun ku Gusti Allah. Mata saha wae anu hayang kabawa mulia kudu nempel ti atuh kanu mulia. Gitu. Mun ceuk bahasa pun bapak mah kumaha? Urang sing bisa naplek-naplekeun maneh ka jalmi-jalmi anu marulia. Anu mulia teh aya keneh anu jumeneng. Aya anu tos ngalih tempat. Mau teh namina. Tapi da ku sabab marulia tos ngalih tempat oge, tos nganturkeun oge ti alam dunia, tetep we di alam manfaatna, di alam keberkahanan. Sabab naon? Aranjeuna nyarande kanu mulia nyaeta ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu mawi urang tong hayang dipuji teh. Kumaha cenah mun aya nu muji, nu penting mah tong hayang. Kartos teh si abah kolot-kolot getol ngaji gitu kan muji teh meni hebat meni getol gitu tak nu penting mah hate urang teu hayang jeung tidak ulah we ulah hayang dipuji sabab tadi bahasana lillahi milik Allah puji teh milikna Gusti Allah nu mawi kitu urang ulah hayang dipuji mun aya nu muji kumaha wih deui kanu gaduh puji saha anu gaduh puji Gusti Allah. Mun aya nu muji teh urang kitu maoskeun sega alhamdulillah. Kade alhamdulillahna ulah bari ngarasa atoh hate teh kade. Dari puji masuk aya atoh aya meureun seutik mah. Nah, eta ku aya atohna nu jadi bahaya teh. Dipuji ku bojo, dipuji ku anak, dipuji ku dulur, dipuji ku tatangga. Aya we atoh tah hate. Eta anu paur cilaka teh. Mata teu saalit jalmi anu jatuh gara-gara pujian.
dipuji pan buki luhur matak mebeut lagi nyakali matak mun eueuh nu muji teh jadi teu semangat ibadah teh da eueuh anu naon eueuh anu muji ai kitu mah berarti urang geus naon geus nyokot kana sifatna Allah anu terpuji maka ilahi rabbil alamin itu Allah teh dat anu ngurus sakabeh alam naon wae sakabeh alam diurus Gusti Allah itu anu ngaratuan ae malikul jamiil khalqi nyaeta Allah teh anu ngarajaan sakabeh makhluk minal insi di golongan manusia wal jinni di golongan jin wal malaikati jeung para malaikat wad dawabi jeung gegermetan wa ghairihim jeung salian tinu kabeh anu diciptakeun ku Allah kabeh diurus ku Gusti Allah. Tah namina eta rububiyahna Gusti Allah. Tak urang ge sing karasa urang teh diurus usaha ku Gusti Allah. Matak tong ngaku diri bisa ngurus. Bujeng-bujeng ngurus bojo, bujeng-bujeng ngurus anak, urang mah ngurus diri ge teu bisa. Bisa ngurus teh sabab urangna diurus ku Gusti Allah. Ulah boga tekad kade bahasana ge tekadnya lain ucapan ulah boga tekad aing bisa ngurus anak bisa ngurus pamajikan bisa ngurus santri bisa ngurus nu ngaji tong aku da eta mah tekad geuneun urang ge diurus ku Gusti Allah karaos teh urang diurus ku Allah karaos sing karaos gitu bisi teu karaos mah urang keur sare diurus ku Allah diurus eta liang irung segitu molongo datar aya leuleur asup keur sare laleur sok asup keur sare reungit sok asup tara eta paling kana ceuling ngeang gitu we hunggul henteu asupnya diurus urang teh ku Allah matak lamun urang ngarasa diurus atuh sing tahu diri sing nganuhunkeun hudang sare teh eling ka Gusti Allah ieu mah hudang sare jual planning reka anu ka Allah na can inget sabab naon teu inget da teu asa diurus ku Allah. Jika budak lamun asa diurus mah ku indung bapa, lamun santri asa diurus ku guru bakal berterima kasih jeung bakal tahu diri. Sabab diurus. Cik kira-kira bapak-bapak gaduh murang kali diurus gitu kan. Ya, secara syariatna diurus kudu jadi kolot, tapi budak teh teu tahu diri. Mun dititah sok hese. Lamun di bejaan sok ngalawan sok tara narima sok pundung sok jubras-jubris sabab naon teu ngarasa diurus da mun ngarasa diurus moal wani kitu ka kolot da mun ngarasa diurus moal kitu ka guru teh kan gitu tah ku sabab teu asa diurus ku Gusti Allah mata kudang sare teh tara inget ka Allah heula teu inget ku bahasa teu inget ku tingkah teu inget ku kawajiban maksudna kumaha teu inget ku kawajiban udang sare teh jo langsung kacai jo langsung indit gawe salat subuhna mah teu hartos maksudna teu sabab naon teu asa diurus mun urang asa diurus mah ku Allah nganuhunkeun atuh sing tahu diri jadi ilmu tahu diri teh ilmu nu pangluhurna kadang-kadang banyak orang nyebahkan urang gitu osok tidak tahu diri aya ngaran tahu diri mah geus teu kudu ditutuh titah tapi geus hideung sorangan sabab tahu diri atuh ge aya geus datang mah parentahan salat da urang jadi hamba anu tahu diri itu langsung we tong loba itu ieu da urang tahu diri ciga budak anu tahu diri mah gitu kolot keur cicing katingalina haus geus tara ditanya deui bade cai moal pangnyieunkeun gancang eta kudu tahu kan gitu atau mun istri anu tahu diri misal laki keur tudut misalkan isu keneh geus teu kudu nanya deui pan da tahu diri teh panggieunkeun kopi kan gitu da sabab tahu diri nu tahu diri mah geus tanpa instruksi jika para kakasih Allah kunaon dipika asih dipika cinta ku Allah da tahu diri sebagai hamba tahu diri bahwa sebagai makhlukna Gusti Allah anu namina makhluk Allah yang ngabdi ngumaula ka Gusti Allah ta eta jadi tahu diri teh mahal ilmu harus dipelajari tahu diri wassalatu sareng ari rahmat takdim
ari naha bahasana rahmat takdim sabab Allah ngagungkeun ngamulyakeun ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina Quran upami Allah nyaur ka nabi nu sanes sok nyebatkeun nabi sok nyebatkeun nami tapi ka Kangjeng Rasul mah henteu. Tapi nu disebat teh gelar kemuliaanana ya ayyuhan nabi kan gitu, ya ayyuhal muzammil teu wantun nyebut nami. Jika santri ka guru teu wani nyebut ngaran teh. Maka pun aya acara kebenaran jadi MC pas nu dipanggil teh guru tapi nyebatkeun nami tapi bahasana kumaha alladzi lam yudkar ismuhu takdiman wa takriman. Mangga nyangakeun ka kersanapun guru alladzi lam yudkar ismuhu anu mana teu wantun nyebatkeun namina. Nyebat nami ge teu wantun. Sabab naon? Takdim, ngagungkeun. Ci kira-kira para bapak mun disebut ngaran ku budak. Kumaha rasana kira-kira? Berarti eta budak teu apal kualitas kolot. Itu. Teu tahu diri teh berarti gitu. Lamun tahu diri mah moal wantun nyebat nami. Sabab nami teh kahormatan. Nu mawi Allah ngamulyakeun ka Kangjeng Nabi teu wantun nyebat nami teh. Sapertos aya mun santri teh mah ka guru teh pan aya nu nyebat aa, aya nu nyebat akang. Dan gitu. Aya nu nyebat Kang Haji. Teu disebat namina. Sabab naon? Takdim ngagungkeun. Yang si bapak aya gitu. Atawa nyebutkeun teh pun bapak we pun bapak. Teu kudu disebutkeun ngaran ada teu sopan. Nyebutkeun ngaran teh teu sopan, ngaran kolot disebut teu sopan. Lamun daek make adab nya aya nu teu beradab mah tara merhatikeun naon ieu gitu. Tah eta Kangjeng Rasul diagungkeun ku Allah. Nyata tadi teh irtibat jeung nu tadi qadim alal hadis Allah muji ka Kangjeng Nabi nepi ka namina oge henteu langsung disebat. Henteu ya Muhammad henteu, tapi ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal muzammil kan gitu. Ya ayyuhal muddatsir. Eta Kangjeng Rasul padahal. Tapi upami kanu Nabi sanes mah ya Adamuskun anta wa zaujukal jannah. Ya Adam disebatkeun nabi nya. Ya Nuh aya tapi ka Kangjeng Rasul mah henteu. Sabab naon matak ngalogatan wassalatu wassalamu teh nyaeta rahmat takdim jeung salam Gusti Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matak colok urang menyebutkeun asmana junjungan teu make sayyidina. Ahlus sunnah wal jamaah mapan sepakat bujeng-bujeng ka Kangjeng Rasul ka para sahabat ge nyebatkeun nama teh ngangge Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Ngangge Sayyidina. Urang kudu sing beda atuh da urang mengaji. Bisi pahili jeung Abu Bakar mana gitu. Bisi pahili jeung Utsman mana, udah loba Utsman tamata itu nyebatan naon Sayyidina Utsman, Sayyidina Umar. Pan loba teh ngaran Umar. Ieu mah atupan darajatna ge mulia sahabat teh. Kangjeng Rasul mulia sabab nyarande kanu maha mulia ka Gusti Allah. Sahabat mulia sabab nyarande kanu mulia nyata ka Kangjeng Rasul. Kunaon tabiin mulia sabab nuturkeun nyarande ka sahabat. Leuleutikan mah kieu lah santri nyarande ka guru da bangun aya rezeki kabagian wae. Anu diprioritaskeun manusia teh macan tangtu meunang bagian. Nya anu sok selalu nempel kabagian wae naon we eta mah gitu. Boh milik, boh rezeki teh. Sabab naon? Kedekatan eta tah. Sabab nyarandena kanu mulia. Pak RT we kitu, bojona pan disebat lagi teu sebat nami. Bu RT, Bu RW, Ibu Kades pan gitu. Bojo ajengan ibu ustazah gitu. Padahal teu fungsi mas santren teh si ibuna teh gitu. Tapi da nyarande kanu mulia teh ya. Nisbatna teh nyaeta ka lalaki biasana. Ibu RT, Ibu RW, Ibu Lurah kan gitu. Dan lurah mah bapakna, tapi si ibuna makin disebat. Sabab tadi teh nyarande ka salaki. Tak urang ulah salah nyarande. Ari nyarande teh kudu kanu mulia. Nyarande teh kudu kanu weuweung. Nyarande kanu reot bakal kumaha?
Dalam arti kumaha urang ayeuna? Urang nyaran deh karena arwahna para guru-guru, karena arwahna para wali. Beh dieuna urang nyaran deh ka guru-guru anu weweg naonna, weweg ilmuna, weweg amalna, weweg kayakinanna, matak mun mencat teh, mun teu muntang pageuh anu moal kabawa. Matak bahasana cik tadi urang naplek-naplekeun maneh hoyong kacana mulia. Ku ngalakukeun amaliyah anu mulia. Nah, para wali na Allah jadi mulia sabab nyarande kanu mulia. Urang ge insyaallah bakal kaboa mulia asalnya kalau pageuh. Nah, bahasana asalnya kalau pageuh dan nu marulia teh sok ngageroan ka urang teh. Ngan aya anu ngadenge kana panggero teh aya nu henteu. Kartos maksudna aya nu muntang mah itu insyaallah itu mual cilaka itu batak bahasana teras teh mana deui wa ala alihi rahmat Allah mugi didugikeun ka kulawargina Kangjeng Nabi ka sahabatna Kangjeng Nabi ajmaina tegasna sadayana wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin jeung ka sadayana anu nuturkeun ka Kangjeng Nabi nepi ka poe kiamat bahasana bi ihsanin ila yaumiddin nepi ka poe kiamat sing saha wae jalmana urang mana wae domisilina anu nuturkeun kana ajaran Kangjeng Rasul insyaallah kabagean kana doa wassalatu wassalamu bakal dirahmat bakal disalametkeun. Tah ari anu disebat sahabat teh saha? Ari anu disebat sahabat man ijtama'a bi badanihi mu'minan nabi-nabiyina ba'dal ba'sa fi hali hayatin gitu. Jalmi anu kantos kempel anu ragana badanna kantos patepang jeung Nabi tapi teu cekap raga hungkul. Da Abu Jahal ge pernah jeung Nabi ragana mah ngan teu naon mukminan binabiyina ngan teu iman ka Kanjeng Nabina. Jika urang gitu urang osok ngaji ka ulama osok ngaji ka jalmi-jalmi soleh ari ruhanina teu nyambung mah ngan saeueur awak hungkul eta sabab naon da loba ingkarna urang mana bukti ingkarna teu nuturkeun kana ilmu jeung amalna. Jadi bahasanan disebat sahabat teh man ijtama'a bi badanihi mu'minan bari iman ka Kanjeng Nabi. Eta sahabat namina. Bahkan bahasana ge rek sakedeung erek dila bagjanya kapungkur anu kantos tepang jeung Nabi sanaos sakedap tapi iman dina hatena. Eta ge sarua disebut sahabat. Tuh jadi atuh figur sahabat teh ku urang dibutuhkeun. Urang ge kudu boga sahabat. Lain sahabat dina teu euceul. Gitu. Tapi sahabat anu ngingetan urang, sahabat anu ngajak, anu mawa, anu nyontoan kana jalan bisa salamet teh. Tak urang kira-kira bersahabat teh geus pas encan. Pan aya babaturan, aya sahabat kan beda. Ai ka babaturan mah tara nyaritakeun hal-hal anu sifatna privasi, tapi ka sahabat mah nya itu tah itu urang ge perlu punya sahabat teh gitu. Matak bahasana ge sahabat ai sahabat teh nu ngabarengan. Babarengan gitu. Lamun ukuranana urang babarengan dina goreng wani, nah hari babarengan dina alus teu wani ngajak oge. Kabalan teh cieun kasinggung cenah gitu. Eta padahal nya mah sahabat urang ajak we ajak gitu. Da sababna atupan urang tuang sasarengan raos, ngopi sasarengan raos. Tah sahabat teh anu selalu bersama. Aya bersahabat skala jauhna, ulah waka jeung deungeun-deungeun, ulah waka jeung nu sanes tah. Urang jeung bojo kudu bersahabat. Jeung anak ge sarua kudu bersahabat. Dalam arti bareng terus gitu. Bareng dina naon. Ai liburan masuk bareng jeung anak pamajikan teh, ai pangajian mana tara. Tara di bawah gitu. Nah, dalam arti kumaha maksudna gitu. Tah urang gitu cik tadi
hoyong kagolongkeun kana kategori jalmi-jalmi anu nyarade kanu mulia. Tah sahabat Nabi teh anu selalu susah senang jeung Kangjeng Nabi. Pana buktosna susah senang nalika ayeuna junjunan peryogi naon wae sahabat siap pasang badan ceuk paripaosna. Naon anu dipimili, naon anu mampu ku aranjeunna dipasihkeun pasti dipasihkeun ka Nabi. Sabab naon? Mun dipasihkeun ka Nabi pasti manfaatna. Lamun teh mah kitu istilahna urang santri ka guru ka ulama pan sok loba nu ngeupelan. Sabab naon? Da yakin mun dibikeun ka ulama pasti bener nyalurkeun anak. Diangge keperluan deui jeung umum kan gitu. Si artosna teh bahkan kaasukeun kana sedekah nu pangutamana nyaeta kanu soleh mun bisa mah kawali. Urang pan teu apal wali lainnya nu dibere ku urang teh kan gitu. Geus we husnudon sing alus sangka. Urang misalkan ka pemakaman atawa ziarah, hek di tempat ziarah teh aya uang parkir, rek sabaraha wae geus tong kudu protes. Urang niatna mere ka saha? Kawali. Menikat gegereneng dibentah 10.000 parkir mahal-mahal tuh ini cara gitu. Bandingkeun mahal mana jeung urang ayeuna ngahadirkeun ruhani nawali. Urang datang ke tempat nawae masih banyak berpikir kan gitu. Dan sebab urang teu apal karena kualitasna. Tah sahabat teh itu anu Sayyidina Utsman ngawakafkeun naonna kitu ka Kanjeng Rasul. Sayyidina Abu Bakar dugi ka putrina ge dipasihkeun ka Kanjeng Nabi deui. Kan kade da urang lagi kudu berakhlak Nabi gitu. Pada jadi ajengan boga budak awewe itu bikin kain cenah kitu itu bisa gitu da kualitas lagi atuh ulah babalagaan ulah songong gitu. Jadi itu ngaran sahabat teh anu susah senang babarengan. Babaturan teh katingali gitu beungeutna rada surem geus teu kudu ditanya deui boga udud henteu bere we langsung udah katingali geus teu kudu ditanya geus dahar can kan gitu langsung we bere. Sabab ai sahabat mah geus mengerti tanpa dijelaskan. Jika saha jika suami istri pan geus teu kudu penjelasan tapi geus langsung mengerti gitu. Mun teh mah pamajikan seurina rada laun kunaon tah gitu. Jadi kan ngerti deui batak bere naon. Sabab naon? Selalu bersama gitu. Susah senang sasarengan teh eta maksudna. Numawi upami anu bersahabatna bari iman maka Gusti Allah moal aya bahasa naon ari susah jeung uing ari senang jeung batur moal aya nu kitu mun karena Allah mah. Dan sebab tadi teh sahabat mah mengerti. Petak aya nu nyebatkeun, aya teman, aya sahabat, aya pacar. Naon cenah bedana eta? Ai teman mah 1000 orang yang datang ketika kamu punya sesuatu. Ari sahabat mah 1 orang ketika nu 1000 menjauh. Ari kabogoh mah 1 orang anu ngajauhkeun 1000 hiji orang. Kantos maksudna kantos teman mah 1000 orang anu datang ketika sukses ketika kurang punya sesuatu pan nyalapeurkeun teu kudu digeroan oge nya kan gitu. Ai sahabat mah saurang anu mana 1000 mah nyari ringkah tah dalam arti kumaha heuda pan wawuh jeung deuketna teh bukan karena faktor naon-naon eta sahabat lu mengerti bisa. Eka bogo mah tanu 1000 hiji jadi eueuh kabeh eta gitu. Eta bedana teh. Eta amma ba'du saatosna ayeuna musannif amma ba'du saatosna muji ka Allah maca sholawat ka Rasulullah sok diteraskeun ku lapat amma ba'du. Da ieu susunan teh sae lamun ceuk ahli ilmu bayan mah ceuk ilmu bade ieu teh disebatna badi baraatul makhlas alus susunanana muji ka Allah sholawat ka Rasulullah. Tak urang ge kitu upami gaduh pamaksadan teh muji heula ka Allah teras maca sholawat ka Kangjeng Rasulullah
teras istighfaran kesalahan urang kakara we sok sebutkeun pamenta. Ieu mah doa teh langsung nyebutkeun pamenta. Henteu muji heula ka Allahna, henteu maca shalawat heula ka kakasihna. Gusti abdi hoyong anu bari ceulik heula percuma atuh. Ibarat kieu lah, jelema urang boga pamaksudan, urang boga pangabutuh. Itu urang boga pangabutuh misalkan ka babaturan. Keur namu aya budak babaturan urang ngaliwat hek teu daek cicing. Mun dipuji ku urang eta budakna kolotna atau henteu? Atuh. Tapi coba mun kieu, eta budak maneh mun dimontongor kitu teu daek ngacedok. Kira-kira rek bakal daek ulungan moal. Puji heula atuh anu dipika cintana. Puji heula atuh nu dipika resepna. Meuni sore ieu putra teh. Meuni kasep teh gitu. Udah aya pangabutuh mentak ibu kitu ge. Ge dalam arti susunanana gitu. Puji heula Allah, puji kakasihna. Eta Kanjeng Nabi. Mata tawasul teh kitu pentingna teh urang tawasul heula. Ka Kanjeng Nabi heula sampai ka Allah. Mata aya kaidah la yunalu ma'rifatallah hatta ya'rifa sayyidal wujud. Jelema moal aya nu makrifat ka Allah mun teu apal ka Kanjeng Rasul. Moal apal ka Kanjeng Rasul mun tanpa bimbingan guru. Ayo urang terang Kanjeng Rasul teh saha? Ti guru-guru da. Rasul teh namina, nasabna gitu kan, akhlakna terang ti saha? Terang nyalira teh. Henteu mata hebat amat jol langsung ka Rasulullah tanpa bimbingan guru. Moal tiasa sing ngalaku mah da tetep gitu di teu ge urang teh tahu urang nyaho teh ti saha? Lewat saha? Lewat guru untuk mengenal Allah. Urang apal Allah kawasa ti saha? Apal sifat-sifat Allah ti saha? Dan teu langsung sorangan bae. Apal sifat wajib, apal sifat mustahil, apal sifat anu mungkin ti saha? Lewat saha? Tentu langsung. Ieu teh musannif narangkana ieu kitab anu mana musannifna ieu kitab teh ala madhabil Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Madhabna madhab Imam Syafi'i. Imam Syafi'i teh saha? Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi' bin Sa'il bin Ubaid bin Abdul Yazid bin Hashim bin Muthalib bin Abdi Manaf. Namina teh. Jadi Imam Syafi'i itu bukan orang sembarangan kade. Loba ayeuna mah ajihan aredan. Itu anu ngarendahkeun anu tidak mengakui karena keilmuan Imam Syafi'i. Imam Bukhari, Imam Muslim oge madhabna Syafi'i. Pajarkeun teh ieu tingali hadisna sahih rawahu Bukhari Muslim. Jangan ikut Imam Syafi'i dasar beleguk. Nyaho Imam Bukhari, Imam Muslim ge madhab saha? Madhab Imam Syafi'i. Bahkan kasebatna Imam Syafi'i sami nuriah Kanjeng Rasul. Eta turunanna tah nembe nasabna. Jadi Imam Syafi'i teh eta saha? Namina Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi' bin Sa'il bin Ubaid bin Abdi Yazid bin Hashim bin Muthalib bin Abdi Manaf. Abdi Manaf sahana Kanjeng Rasul. Abdi Manaf sahana Kanjeng Rasul. Nabi Muhammad putra Sayyidina Abdullah. Sayyidina Abdullah putra saha? Abdul Muthalib putra saha? Tah. Berarti sahana Imam Syafi'i ti kakak uyutna. Gitu. Tuh, lain turunan ecek-ecek gitu turunan mulia. Dan matak menangkan istimewaan oke berarti terlahir dari turunan anu istimewa. Dan untuk istimewa ngomong bisa ngarang kita. Benyol mana bisa ngarang mah, yang bisa ngorong hungkul. Matak entar suy ngiring orang begitu. Tak iya dikarang. Nu mana pengarang ieu kitab madhabna madhab Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kunaon begitu hebatna dalam arti ada orang anu mulia tidak lepas dari peran seorang ibu jeung seorang bapak. Syekh Idris dina sapalih riwayat ramana Imam Syafi'i anjeunna nuju ngaos mun ceuk urang mah keur masantren. Bade uih di tengah perjalanan itu
disusukan gede teh naon ngaranna teh walungan pas ngangkleung we aya nu ngangkleung eta aya apel ku anjeunna dicanak eta apel teu acan dituang karak digegel da kusabab jelema suci jelema mulia kakarak digegel geus asa dosa aya urang pantulina dihakan henteu ieu mah nembe kagegel gitu mah ari nembe kagegel teras kumaha da kusabab manahna bersih teh astagfirullah ieu teh sanes hak abdi cek Syekh Idris kudu ka mana ieu kuring neangan ridona da pasti ieu teh aya nu bogana dipapai we walungan teh singkat cerita tepi ka kebon anu boga apel eta eta saha anu janten mertuana kumaha caritana pas begitu Syekh Idris sumping kanu boga apel eta gitu anjeunna nyebatkeun mun ceuk urang makan abdi bade nyuhunkeun ridho nyuhunkeun halal ieu apel nu akang ku abdi tos kagigel abdi hoyong diridokeun sabab naon mun aya tuangeun anu teu jelas halalna teu jelas bener jeung henteuna dituang tangkena teh jadi modal pikeun goplah ka Allah engkena babari kana maksiat da tuanganna ge teu sae lain sae tuangeunana bentuk karasana tapi sae cara mencarina puguh halalna singkat cerita Syekh Idris nyuhunkeun ridho kumaha ceuk nu boga kebon ku kami moal wakadi pikaridho moal wakadi ikhlaskeun saacan anjeun kawin ka putri kami da kusabab hoyong ridho teh itu Syekh Idris teh mangga atuh cenah asal nu penting mah ieu tuangeun ridho we halal digegel ku abdi bade dipiwarang naon we ge mangga kersa ngan ceuk eta anu boga kebon teh nyaeta nu jadi mertuana teh kumaha bahasana ngan putri kami teh sipatanana teu aya socaan teu aya cepilan teu aya sampeanan kira-kira urang daek teu dijodohkeun jeung kitu daek moal kira-kira da kusabab Syekh Idris hoyong halal teh tuangeun nu tos kagegel sabab naon pan bisi kahalangan kana manfaatna ilmu akhirna saatos nangemut mangga abdi kersa pas begitu dipilari putrina eta nu gaduh kebon ditepangkeun paek teh gulis luar biasa Syekh Idris leuwas naon leuwasna cenah siga bonteng dina pada lempeng gitu ai paek teh gulis kacida bapak kan saur bapak tadi ieu putri bapak teh teu aya socaan teu aya cepilan teu aya pananganan teu aya sampeanan geuning ieu meuli perfect gitu kumaha ceuk ramana maksudna jiga bonteng maksudna eueuh panon eueuh ceuli eueuh suku eueuh leungeun teh panonna tara dipake ningali nu teu bener ceulina tara ngadenge anu teu bener leungeunna tara nyabak anu teu bener supuna tara ngalengkah teu bener kunaon eta si bapak eta nepi ka dijodohkeun ka Syekh Idris sabab terangkeun bahwa teu pati-pati menta halal teu pati-pati menta ridho kecuali eta jelema anu bener coba atuh neangan halal neangan ridho gitu jarak sababaraha kilo ditempuh nu penting ieu dahareun ridho halal kan gitu nya atuh berarti eta kolot bangga manggih calon mantu anu hebat luar biasa akhirna singkat cerita ditikahkeun ibuna ngandung Imam Syafi'i beda jeung kagaliban ai galibna mah salapan sasi pan ngandung teh pangsa alitna genep sasi Imam Syafi'i mah 4 tahun dina patuangan ibu teh 4 tahun dina rahim ibu anu hebat dididik ku kolot anu hebat nya keluarlah Imam Syafi'i jadi ieu sunnatullah urang yang mun hoyong gaduh murang kali soleh gancang ngarti hayang jadi ahli ilmu ahli amal atuh sing hade adonanana sing hade urang nyontoanana utamina tirakat menjadi indung ieu mah da kusabab keureuneuna dinya nyeri wae ku salakina loba nyeri hate pamajikan ai keluar budak hayang soleh hayang nurut ai hate nu ngandungna dinya nyeri wae ku salakina pantu nyambung kayak gitu mah gitu tah mata Imam Syafi'i mah lami 4 tahun di kandungna waas kesalnanya 4 tahun da 8 bulan oge cenah gitu eueuh cenah da cek pamajikan gitu kesal eta teh gitu komo ieu 4 tahun bayang gitu. Dalam arti kumaha berarti lami ditarbiyah ku janten ibuna
Berarti lami ditarbiyah ku janten ramana. Mata yuswa 12 tahun terus hafal Al-Qur'an, bahkan bisa jadi mujtahid mutlak. Kata Al-Qur'an 12 tahun. Urang 12 tahun bisa naon? Atau orang bisa era teh budak urang ya. Menulis 12 tahun budak bisa naon. Dapat naon? Atuh da kurang tarbiyah, kurang tirakat tina janten sepuhna. Itu. Tah mata keluarlah Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Samaituhu saur ieu musannif diaranan we ieu kitab teh naon ngaranna Ar-Riyadul Badi'ah. Ari riyad teh hartosna taman. Al-Badi'ah anu model. Jadi taman anu didesain ku Gusti Allah, taman anu gagah anu gaya. Riyadul Badi'ah mertelakeun usuluddin, mertelakeun fikih, jeung kapayuna engke aya sapalih nerangkeun syariat, cabang-cabang syariat. Naon tujuanana Imam Nawawi ngarang kana ieu kitab? Rojian minallah ayyan fa'abihi talabatal ilmi, hayang mere manfaat kanu resep ilmu, hayang mere manfaat kanu nyiar ilmu. Mantap tingali karuhun-karuhun urang kolot-kolot urang baheula kanu ngaraji teh da mending ngamuliakeun. Nyieun dahareun jeung ngaraji teh atoh mun katuangan kudu ngaraji teh. Kan gitu. Tah ieu tradisi ulah leungit gitu. Saeutik-saeutik pan geus leungit tradisi gitu teh. Mun di pasantren teh mah imahna anu kaanjangan santri teh atoh panggieunkeun naon, panggieunkeun naon. Sabab naon? Hayang kaberkahan ti jalma anu nyiar ilmu. Tah tujuanna teh hoyong mere manfaat. Lamun urang eueuh rasa eueuh hayang mere manfaat kanu nyiar ilmu, komo kanu ngajarkeun ilmu bari ikhlas, berarti power hate urang teh bermasalah. Mun urang-urang lembur teh mah aya jalan hek bala loba jukut ku sabab sok diliwatan kudu ngaraji dibersihan ku sorangan. Meunang kaalusan nya meunang berkah ti ngaraji gitu. Rojian minallah ayyan fa'abihi talabatal ilmi, terutama ka jalma-jalma anu karak resep cenah kitu mubtadiin disebutna teh. Mudah-mudahan Allah madepkeun hatena jalma-jalma anu ngaji kana ieu kitab sing resep. Aya ngaran resep apa? Geus teu kaganggu ku naon-naon. Tingali barudak nu main game online, da kusaha resep digeroan da teu kadenge. Kan keresep. Ketika hati resep moal aya resep anu kadua, kan gitu. Tingali nu resep ngaji. Pan teu kaganggu ku diajak kulit. Teu kaganggu ku diajak naon-naon. Ah, rek ngaji we milih teh kan gitu. Karena naon? Geus resep. Itu tak urang teh hoyong resep kana ilmu engkena tingkatkeun urang hayang resep ka Allah anu kasifatan ilmu. Bapak-bapak resep ka budak, da kusama resep ka budak gawe pan geus teu dirasa capek, teu mengenal cuaca da karena resep ka budak. Jeung di nalika mere duit ge ka budak pan teu nanya heula maneh mantuan henteu gawe. Pan teu kitu nya. Hah? Edan mun aya kolot kitu. Matak bisa apal kolot tu edan teh mana budak teh kudu ripuh, kudu capek, kudu ngarasakeun kacapean nu dirasakeun ku kolot eta mah kolot edan. Ai kolot tu alus mah pankeun kolot nu capekna, nu rudetna, nu rieutna, budak masih senang pan kitu. Nu hebat mah. Tah urang ge matak ulah salah resep. Tah urang teh hoyong resep kana ilmu. Hayang resep kana ilmu atuh berarti kudu wau ge jeung nu resep kana ilmu. Hayang resep teh urang hayang resep kana ilmu hayang, tapi teu pati semangat babarengan jeung ahli ilmu teh nya moal resep atuh gitu. Maka ulah salah resep. Urang we resep ka jelema da sok hayang barang bere nya sabab naon? Resep itu aing resep teh apa itu tamatak urang ulah salah resep. Urang hayang resep kana ilmu, bojo urang hayang resep kana ilmu, putra putri urang, cucu urang ge hayang sina resep kana ilmu. Matak aya doana kumaha? Allahumma ij'al auladana wa dzurriyyatana min ahlil ilmi wal khair wa la taj'alhum
min ahli dhairi wal kasali bi rahmatika ya arhamar rahimin. Gusti jantenkeun abdi ahli ilmu, jantenkeun putra abdi ahli ilmu, jantenkeun turunan abdi ahli ilmu. Itu wala taj'alna, mugi Gusti ulah ngajadikeun ka abdi katurunan abdi jadikeun naon, wala Allahumma ij'al auladana wa dzurriyyatana min ahli ilmi wal khair. Gusti pamugi putra abdi turunan abdi sing jadi ahli ilmu, atuh sanajan teu jadi ahli ilmu sing jadi ahli kasayan. Ahli kasayan mapan profesi naon wae tiasa damel kasayan nya kan gitu. Atuh teu jadi ahli ilmu sing jadi jalmi anu resep ka ahli ilmu, sing jadi jalmi anu ngadukung ka ahli ilmu supaya naon, supaya kabagian berkah. Wala taj'al, mugi Gusti ulah ngajadikeun ka abdi katurunan abdi wa dzurriyyatana jeung turunan abdi min ahli dhairi ahli edan wal kasali ahli kesel hoream ibadah teh sumingki ibadah teh. Matak sok aya bahasa apa nih si anu mah getol ngaji nya pantes we da bapak lagi getol teu anehnya. Tapi coba mun kedua udah bapak lagi pan gitu. Tah urang hayang jadi bapak anu mana ya kira-kira jeung budak-budak teh gitu. Anu disebutkeun heuh pantes da bapak lagi getol atau sabalikna. Nya kumaha urangna berarti gitu. Tah eta wala minat min ahli dhairi wal kasali bi rahmatika, ku rahmatna Gusti ya arhamar rahimin, wahai dan Allah anu mika asih di antara anu asih kabeh. Jadi hoyong gitu. Urang turunan urang kula bagi urang sing ahli ilmu atawa ahli kasayan. Tu jadi ahli ilmu, jadi ahli kasayan nalika maot dalaban ngaruakeun. Ko muduanana ahli ilmu ongko, ahli kasayan ongko. Ulah ngarasa aman jadi ahli ilmu hungkul dasar wa kudu jadi ahli kasayan. Gitu kan. Wa ayyu wajhiha ilaihi rabbatar rohibin, mugi Gusti maparinan resep kana hatena jalma-jalma anu geus resep kana ilmu. Nah gitunya pertemuan ayeuna dicekapkeun sakitu wae eta mah nembe muqaddimah engke kapayuna iklam annahu yajibu ala kulli syakhsin minal mukallafin walau kana raqiqan wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi aghfirna wa faqih lana wa